ilmu itu akan mencelakakan si penuntutnya apabila dia tidak ada dua hal. Jadi ibu bapak, ilmu bakal nyelakakeun anu neanganana kalau dia tidak melakukan dua. Satu, dia tidak mengamalkan ilmunya. Yang kedua, semakin durhaka pada orang tua. Eta we kunci mah di dinya. Ibu bapak teras pangaojan di mana-mana diudak. Semua itu. Jangankan Bu di Kabupaten Bandung, di Bandung geus sami. Di Jakarta sami aya jami nu begeun ka ditu ka dieu anjeunna milarian ilmu. Tapi ternyata jangan berharap bahwa ilmu itu akan menyelamatkan diri kita kalau ternyata tidak ada dua. Satu, berat untuk mengamalkan ilmu itu. Yang kedua, semakin durhaka pada yang melahirkan Anda. Begitu. Dah sakit tuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Walladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu anu kusim kuring dipihormat dimuliakeun ku Allah, Sohibul Maqasid Ibu Ramana Muhammad R.D. Al-Jabar. Alhamdulillah salaresna masih kuring ge hilap deui ya teh. Acara wong ayeuna teh duka di mana sing teh. Da kawitna ge hoyong istirahat. Margi nu sanes mah piknik, nu saducu mah teu tiasa piknik. Margi tinggal witan boboran dugikeun ka ayeuna teh caniren acara. Tapi bingah anu teu tiasa dikedalkeun ku sim kuring, margi alhamdulillah ninggal jamaah masih kene sumanget thalabul ilmi. Tadi Pak RW parantos mencurahkan isi hatinya. Alhamdulillah long. Biasa bobo Pak RW insyaallah. Malahan kayak kantun siap-siap di bumi bakal ditaros ku bojona. Tapi bojona bakal naros gitu ya. Adi bapak nanonan tadi mereka. Tapi insyaallah ibu masoleh Pak. Besok ngiring ngaosan bisa lucunya. Nah insyaallah. Jadi saya teringat kalimat dari Imam Al-Ghazali. Ilmu itu akan mencelakakan si penuntutnya apabila dia tidak ada dua hal. Jadi ibu bapak, ilmu bakal nyelakakeun anu neanganana kalau dia tidak melakukan dua. Satu, dia tidak mengamalkan ilmunya. Yang kedua, semakin durhaka pada orang tua. Eta we kunci mah di dinya. Ibu bapak teras pangaojan di mana-mana diudak. Semua itu. Jangankan Bu di Kabupaten Bandung, di Bandung geus sami. Di Jakarta sami aya jami nu begeun ka ditu ka dieu anjeunna milarian ilmu. Tapi ternyata jangan berharap bahwa ilmu itu akan menyelamatkan diri kita kalau ternyata tidak ada dua. Satu, berat untuk mengamalkan ilmu itu. Yang kedua, semakin durhaka pada yang melahirkan Anda. Begitu. Dah sakit tuh. Tapi lamun urang Pak nyar ilmu punya ya. Sok bade sakumaha we ge. Dan semakin kita tahu bahwa apa yang kita atau yang kita cari itu akan diamalkan, dan semakin kita itu dekat kepada orang tua kita, semakin birrul walidaini, maka dia akan apa? Bakal manfaat. Ilmu bakal nyalametkeun urang. Nu karaos ku sim kuring gitu. Hiji amalkeun, dua birrul walidaini. Itu bakal menyelamatkan kita ilmu itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, menurut para pakar ahli pendidikan, apabila anak ingin berkembang maka lakukan 4 hal. Ya iya, barangkali mah yang berkembang mah 4 we tinggalnya.
entong seueur-seueur teuing. Kenapa? Karena kalau kita melihat Bu, perkembangan manusia saat ini, saya kemarin ngisi di mana-mana ngomong begini, punten Pak, ada dua hal yang ini menjadi PR luar biasa saat ini. Pertama adalah apa? Sekarang ada seksualitas insting predator, yaitu apa? Ayeuna jami Bu teu kudu kawin jeung lawan jenis, nu penting pun ternyata bahasana, apabila dia punya lubang, saya akan mengawini dia, begitu aja Pak. Ini terus seueur teh, mata LGBT teh eta tidinya. Naon margina lalaki bogoh ka lalaki kawin Bu, naon sababna keur jalmi ieu mah lain ningali perawan jenis tapi kumaha asal aya iangan. Mohon da kitu Pak. Ini yang itu namanya apa? Ini namanya bahasa sekarang itu bahasa medisnya seksual insting predator namanya. Pemijaman Nabi Lut mah itu disebutnya homosek gitu. Jadi lalaki jeung lalaki mah da senang-senangan naon Bu. Nah penting ia didangdanan walaupun dia laki-laki, tapi karena dia ada rasa cinta maka dia tidak butuh apa-apa, yang penting dia ada lubangnya. Dan ini sudah dilakukan. Kenapa? Karena umat manusia sudah berpikir ke sana Bu, mata engke Pak, beberapa tahun yang akan datang turunan kita tidak tahu buating teu bogoh ka awewe sakitu we. Buatung di bogoh awewe anu dipikir bogoh lalaki Pak, dan itu akan terjadi. Makanya Rasul menyampaikan di antara ciri kiamat apabila perempuan 50 berbanding satu laki-laki, mata engke mah ayeuna mah homoseksual Pak. Sekarang LGBT dulu Bu, tinggal laki jeung lalaki. Nanti ketika sudah 50 berbanding satu, awewe jeung awewe gitu. Dan kita kiamat janten. Mata caket ka kiamat teh tidinya. Alhamdulillah tapi na urang mah teu ngalaman. Mata engke mah aki-aki hiji ge parebut sakitu we. Da udah ya kudu eta aya digulu eta diberi ka mana ge. Bade aki-akina geus teu bisa nanaon. Tapi karena tidak ada lagi laki-laki, maka dia akan dicari seperti itu. Mata ti ayeuna rek rumah tangga mah meungpeung keneh saimbang keneh jumlah lalaki jeung awewe. Engke mah tos teu saimbang, oh repot Bu, aya masalah. Kemudian yang kedua apa yang menjadi atau yang kedua yang dikhawatirkan apa? Ustadz, nanti ke depan orang pernikahan beda agama itu akan menjadi tren di masyarakat. Sabab naon? Sabab jami malah geus mika bogoh hese dicarek sakitu we. Hese geus bogoh malah lawara Bu. Kenapa? Karena ini yang harus ditanamkan oleh kita. Makanya Ustadz, bagaimana caranya ibu bapak bikin anak berkembang dalam 4 poin. 1, ya ini. Yang pertama apa? Tumbuhkan rasa cinta dia terhadap sesuatu, itu kan anak berkembang, begitu aja. Nah sebabnya budak pantet mung diajar. Kenapa? Karena tidak ditumbuhkan rasa cinta untuk pelajaran itu. Saudara ibu, ayeuna bapak ngaos ka ditu kadi ada diudag, naon sababna? Geus aya rasa cinta kana talabul ilmi. Da teu aya mah moal mari udag-udag. Kenapa? Anak ingin berkembang, bagaimana caranya? Tumbuhkan rasa cinta. Sok buku mika cinta nanaon ge, sok ngarah naon? Ngarah naon Bu, ngarah berkembang sakitu we. Coba geura ibunya, bapak punten naros masih kena aya cinta ka caroge Bu. Masih aya cinta? Ngaharulang kieu. Bapak sami Pak aya keneh. Bingung Ustaz. Tuh bingung sudah tarik. Nah, kenapa saya tanya begitu? Karena nanti kalau ibu masih ada rasa cinta, bapak masih ada rasa cinta baik kepada suami istri ataupun kepada anak, maka kita akan berkembang. Jadi ibu bakal kapikir kumaha dandan anu geulis sakitu we, bapak bakal kapikir kumaha sangkan payuneun bojo bakal atau katingali berseka sakitu we. Tapi kalau sudah tidak ada rasa cinta, maka tidak akan tumbuh berkembang itu. Moal aya naon sababna dan terus leungit rasa cintana. Ah keun bae saayana we, namanya tuh Bu, salaki mani 3 poe sakali. Patu ibang teh tukang sepatu atuh sapoe teh 2 kali atau sakali minimal. Ah keun bae sanada. Dan nggak semua air resep penting kan itu nggak apa. Padahal bapak kalau ternyata masih ada rasa cinta tumbuh, saya yakin bapak pun akan berseka dan mandi lebih hebat. Kenapa? Karena masalahnya di sana. Masalahnya di sana. Ketika rasa cinta ini dicabut, maka orang tidak akan berkembang. Wah, mau berkembang, ibu ge bakal dandan ge. Naon sababna? Daya rasa cinta keneh. Naon sababna? Sieun salaki ayeuna bisi ningali nu lain, maka urang bakal berkembang. Dari sana kita akan berpikir bagaimana saya akan mempertampilkan sesuatu yang terbaik. Ibu bapak kantos kan nguping ceramah simkuring. Siti Aisyah mah mun bade bobo dandan sakitu we. Naon margina? Margi alim ka icalan Nabi sakitu we. Dek dandan bade bobo teh Siti Aisyah mah. Nangge celak, nangge japaron, segala sareungit.
Siti Aisyah mah dibawa sampai sakta Rasulullah, mabali mar'atin, tidak ada perempuan yang aku lihat lebih cantik kecuali istriku, karena istriku mau tidur selalu dia berdandan. Tah eta mata Rasul ge nakal we jeung Siti Aisyah, berkembang karena Siti Aisyah pun menumbuhkan rasa cinta, dia berkembang terus. Orang bari bobo atuh ibu dibalur ku tarason ya, nangge naon, nangge PPO, segala jahe dibalurkeun atuh puguh we boro-boro hayang ngeukepan waya mah hareudang we. Kenapa? Karena apa? Karena kata kuncinya di sana. An-nu bil mahabbah, menumbuhkan rasa cinta, maka Anda akan berkembang. Petani, Pak, dia akan berhasil apabila dia bertani dengan rasa cinta. Begitu aja. Saya kemarin berdialog, ngobrol dengan apa? Dia pemilik apa? Gaduh peternakan domba, kirang langkung ayeuna domana 20.000. Teu kabayang sih kuring ieu jalmi. Cita ieu kumaha ngical domba sing teu ngapo 20.000 domana Bu. Kata dia, Ustaz saya Indonesia upon bade ekah ka abdi meserna. Coba. Nah sing teh resep kawitna teh tilas direktur. Anjeunna liren Bu, resep kana domba. Ngurus domba jadi ku resep mah. Jadi naon? Dia berkembang karena rasa cinta. Kalau sudah tidak ada rasa cinta tidak akan berkembang apapun. So, kula ibu bapak, urang ku midamel naon wae lamun tos aya rasa cinta moal jadi mah sakitu. Saya mencintai dakwah. Kenapa? Dan saya berkembang, begitu aja. Kalau saya tidak mencintai dakwah, saya tidak akan berkembang. Dan ini harus dipahami oleh semuanya. Sakali deui Bapak Ibu, ieu mah ilmunya saya disimkuring ti para ahli. Kalau anak kita ingin berkembang, hidup kita ingin berkembang, cintai sesuatu yang betul-betul kita lakukan. So, insya Allah tumbuhkan itu. Insya Allah saya yakin seperti itu. So Pak, naon margina Bu? Karena ini kunci bagi kita semuanya. Kunci bagi kita semuanya. Tuh tinggal Pak ngurus domba ge 20.000 dombana. Ya. Anu dagang ieu Ustaz kamari mah cenah hese minyak abdi mah ditawilan ditawisan cenah minyak unggal agen ka abdi nawisan bisi peryogi minyak nah sing teh batur mah hese abdi mah percaya we ka Allah saya apa karena saya mencintai pekerjaan saya. Setiap pekerjaan yang dicintai maka Anda akan berkembang. Itu aja. Ayo barangkali berkembang Pak, naik terus kumaha carana suruh dia mencintai sesuatu, begitu aja. Nanti juga dia berkembang. Matak budak matok segala bisa entong budak matok hayang segala bisa tos wae na bisa na hiji tapi kembangkeun sakitu we cenah mencintai dia budak segala bisa mah lieur kana otakna atuh Bapak. Alhamdulillah Ustaz pun anak segala bisa kumaha ayeuna teu jadi naon ngahulang nya atuh darek migawe ieu bisa migawe ieu bisa. Kenapa? Akhirnya apa? Ya dia tidak berkembang. Anda fokuskan satu, cintai dia, maka itu. Dan ternyata hampir semua pemilik perusahaan besar dia berkembang karena dia mencintai apa yang sedang dia lakukan. Begitu aja. Dia mencintai setiap ada yang dilakukan. Simpul ngatos ngobrol di Malaysia sang dokter. Dia hebat Pak. Jadi dia kalau ngobatin orang itu yang ditanya bukan penyakit. Ya, jadi kalau ada orang yang berobat itu yang ditanya bukan penyakit. Nah, kan urang lamun urang di Lanong punya ditaruh sila ke dokter tentang penyawatan naon. Tapi dia bertanya apa? Bu, kalau dia itu ada pasien dia datang, dia yang pertama ditanya apa? Satu sholat. Sholat itu. Ibu atau sok sholat tara, uih dewe sanju. Kira mun tos sholat ka dieu deui, ku abdi diubaran sakitu. Kusimpulin nggak ulang Bu, teka harti ya jadi nah sholat gitu ya. Ini dokter ini satu kali dia kalau dia mau ketemu saja itu 1,5 juta. Ketemu aja dulu, belum berobat belum. Saya ngobrol dok, apa landasannya? Kan Ustaz tahu, lamun jelema loba masalah, mun beres sholat beres masalahnya. Tak kunci. Tapi lamun jelema loba masalah, teu beres sholat, teu beres masalahnya. Oh, didinya kuncinya. Mata dokter eta mah payuna ditaruh saya eta diambil salat enggak sok balik deui kayak nge salat ka dieu deui di urang aya pan naruh salat bener teu kasinu atuh Bu. Dia begini enggak apa-apa dia mau bayar Bu tidak. Kenapa? Karena saya tahu kuncinya. Kenapa? Karena apabila beres salat beres sadayana dalam sekali hadis lagi gitu. Nah itu Bu yang dia tanya ini hebat sangat luar biasa dan saya mempraktekkan begini sobi punya ya Ibu Bapak, saya mempraktekkan begini. Ternyata itu teorinya sudah ada. Ini ya, rukun Islam aya sabariji. Rukun Islam aya 5. Punya aya 5. Tinggal itu seperti kieu, ieu teh agama.
Tah itu botol itu agama. Kalau agama ini dipegang oleh 5 kuat Pak. Kuat ini ya. Dia satu ibadah haji. Kemudian yang kedua zakat, ketiga kemudian puasa, kemudian yang selanjutnya sholat, kemudian syahadat. Ini ibu coba praktekkan Pak. Lamun jelema tak ibadah haji, Islam kuatkan itu. Lepaskan dia jari. Nya. Lamun jelema teu zakat Pak, Islam kuatkan ya, lepaskan jari nu ieu. Masih kena kacakal ya. Lamun jelema teu puasa, lepaskeun nu ieu, kacakal keneh tuh. Tapi lamun jelema teu salat, lepaskeun nu ieu, ragra tuh kitu. Kartos. Komo lamun lepas tauhid. Oh eta kuncina. Dia mempraktekkan kalau Anda pegang botol, lalu Anda pegang oleh 5 jari, salat itu Anda lepaskan, botol ini jatuh. Hirup jalan ge sarua. Lamun teu beres jeung salatna moal beres. Sakit tuh Bu entengnya. Makanya kenapa orang kali disunatan diajar sholat eta teh ngarah teu lepas hirupna sakitu. Lamun geus tara sholat beres Bu sakitu we. Tinggal ya jaminnya sibuk tapi tara sholat moal beres moal beres aku mah ge. Tapi lamun jami ayeuna ngaweleng we sholat wae da beres hirupna teh jeung moal mikir baturna ge da lieur mikiran manehanana. Coba punya gaduh saroge ngaweleng we tapi sholat wae da lieureun batur ge. Nya tapi lamun jauh, wah sibuk, tapi tara sholat, nah, dah mulai pengaruhnya naon. Kenapa? Kuncinya di sana. Kuncinya di sana. Dan saya sudah praktekkan begitu. Oh nya, mata ajarkan budak, mah eta heula, cing kuat heula tauhid, 2 cing kuat sholat. Mata disunatan ku Allah tengah aja, ngarah naon? Tah eta ngarah nguatan ieu. Coba, pergi dicanakna kulit sakieu syukuran nya. Nya dicanak kulit teh sakieu tuh buat teh disunatan teh teu seueun teh dicanak kulit sakieu tapi syukuran tinggal didugikeun ka hajat menang ustad menang sagala tinggal itu apalagi sakieu jae nu kieu ustadnya sakedik wae syukurannya jeung hajat omong lamun dicanak kabehanana moal dicanak kabehanana nya anu disunatan dicanak kabehanana moal syukuran nu aya mariweuh eueuhan budaknya sok komigra punten punya leres ieu mah kieu di mana yang disunatan urang kali APT APT kacana ka kieu kateuteup kabehanana syukuran mah lieur nu aya mah kumaha gantianana justru dicanak teh kulitna eta canak ku Allah teh ku Rasul teh diajarkeun sakitu jami syukuran. Kenapa? Karena kulit itulah yang menghalangi orang untuk dia itu sah dan tidaknya sholat. Karena apa? Kalau nanti kulit ini masih ada dan kemudian dia kencing, begitu dia udah kencing, kan eta teh sok nutup deui. Nutup deui eta teh. Tas si cai ka si cai kahambangan teh beuteut teh kaluar teh Pak. Mantak nyalangkrung di dia. Mantak hebatnya Rasul ngajarkeun sakitu we dicanakna teh. Begitu dia kencing, itu akan langsung bersih sakitu. Ketika dia sudah disunat. Mantak ayeuna di Israel seueur lalaki nu disalunatan. Bari Yahudi eta teh. Kenapa? Karena mengurangi tingkat resiko penyakit prostat, Pak. Disunatan teh. Ari istri kumaha Ustaz? Gampil cek Nabi ge awewe mah teu kudu disunatan, kawinkeun we. Ge disunatan ku salakina. Iya kan gitu kan soal Nabi. Ari istri kumaha mun kitu? Nikahkan dia, maka dia akan disunat oleh suaminya. Kan begitu. Nah, ente kolaborasi ini membangun bahwa tumbuhkan dulu rasa apa? Sok rasa pula sholat. Mata punten, Bu, sim kuring ngejar di mana-mana. Lamun miwarang sholat ka budak tong disisinan neraka jeung surga. Entong. Budak 4 tahun da can apalun surga jeung neraka nanti. Boro-boro 4 tahun, Bu, anu 40 tahun ge can sareun. Loba ada yang adan lain sarolat ngadan haban we magen geura naon sababna karena dia tidak ada konsep di otak itu enggak ada anak itu tidak ada konsep takut neraka dan surga tidak budak mah kieu we lamun budak ayeuna migawe pagawean naon burukna sakit teh diajar otak kamu urang kali sok coba ibu pi urang teh pameserkeun minyak aya ieu teh aya pulanganana jangan nanyakeun pulangan. Nah, habet naruskan pulangan, berarti geus kabayang. Lamun minyak 4.500, aya pulangan 500 ku budak ngan kacakal 500. Mata gurudug aya jeung misalnya 1.500 pulanganana asik jauh kitu we eta teh. Ku urang teh cokot jeung pulanganana, ngamak berasa. Da budak mah tadi, kenapa? Karena dia konsepnya apa? Di anak itu konsepnya adalah apa? Materikal, sistem namanya. Yang dibutuhkan anak bukan imajinasi dulu, tetapi apa? Materi naon. Mata dek sholat jum, berek urang 2.000 sholat besok. Budak sholat ya, 5.000 sekali sholat. 5 kali sholat sabaraha? 10.000. 5 kali sholat, banyak kali 2.000. Budak genep. Beak, katupan dari salaki.
sholat tunggu tapi kalem naon sababna karena ibu sudah membangun dia untuk mencintai itu engke tos ngartos mah bakal liren sholatnya bakal liren sholat pun anak sabi syukur diajarkan gitu nggak sholat kapungkur ke 500 kene dan emang naik kumaha ieu kumaha sembako naik sembako ngiring sholat ke naik ya itu menuju 500 kene 500 tapi sekarang udah mualimin sudah sana bang nggak pernah pak ada teteh sholat 500 kayak udah sholat sendiri karena apa dah di budak mah moal aya surga neraka teh acan aya dan kayak bertahap didinya bakal kartos engke coba ibunya tumbuhkan dulu rasa cintanya awas ya ada lamun teu sholat gak dialungkan ka neraka jahanam khalidina fiha abada wah eta cek budak teh naon ari mah maksud kitu so apalin teh karena dia diasupkan ke surga di surga teh aya bidadari cek budak teh budak 4 tahun apa karena bidadari atuh bari nanti kalau saya jebret sakitu da ibu ge atuh bapak punten mun pangajian dibere konsumsi da murutul atuh sakitu we atuna enteng ibu-ibu bapak-bapak kaleresan pangosan ayeuna mah bade dipasihan konsumsi pabeja-beja teh sa RW teh pinuh atuh Pak RW eta teh gampil sakitu apan kieu we atuh lamun bade dibagi sembako pan eta teh ngantri ti paheula-heula atuh artinya jalmi mah di dieu disebut apa material system dina otak jami materi heula we engke tidinya didik akidah tah eta keur gabungan tapi bagaimana makanya kata Rasulullah tahadu tahabu kalau anda ingin mencintai kasih hadiah urang Pak aya nu ngawa ka urang gampil mubaranana sangkan itu jibi karesep kumaha carana atuh saya beri hadiah kira bikaresep kenapa karena Rasul mengajarkan kalau anda memberikan sesuatu maka dia akan mencintai anda ada kartu saya sama Pak nya gampil punya nya sakit itu gerak anak kita ingin berkembang tanamkan rasa cinta dalam sesuatu tanamkan bapak ibu ingin berkembang tanamkan rasa cinta dalam sesuatu saya yakin insya Allah kita akan berkembang semuanya sehingga Pak lamun umat Islam ngaratos kadeda cara jiatu Pak haremat itu insya Allah hoyong bu Pak hoyong ke surga sareng hoyong sok hoyong saheula mun maksudnya hoyong saheula Nabi mah tos dipayun. Makanya begitu Rasulullah datangi Jibril kan, Rasul datangi Jibril, kata Jibril ya Muhammad akan datang kepadamu malakul maut katanya sebentar lagi akan ada malakul maut. Oh gitu senang. Kenapa Allah akan mengirimkan malakul maut kepada saya? Ternyata Allah berpesan kepadaku dan disampaikan kepadamu apa? Inni haramtul jannata lil anbiya. Allah haramkan katanya surga bagi seluruh nabi sebelum engkau masuk surga lebih dulu mata oh gitu nabi marido pasikeun mang atuh rek bade cana ka dieu urang dibejaan kitu Pak bu malaikat disumpit sekadap deui 2 dinten deui wah sigana tuh dibejaan gitu jo mabuk sigana kenapa? Karena beda. Kalau Nabi dikasih tahu oleh Jibril bahwa akan datang malaikat untuk menjemputnya, untuk mencabut nyawanya, kata Rasulullah. Apa yang menyebabkan aku akan dipanggil oleh malaikat maut? Kata Allah katanya, Allah haramkan surga sebelum kau masuk surga lebih dulu bagi nabi-nabi yang lain. Cek Nabi, syok atuh. Golosor. Nabi mengantunkeun lagi meni marosot. Teu berat gitu. Sababna karena Rasul mencintai Allah dan Rasul. Kan Rasul mencintai Allahnya lebih dari kita. Cik, hartos tuh nomor hiji Pak, Ibu mika cinta karena organ urang so kena berkembang insya Allah mata Ibu lalu ngabadagan kudu lieur sih kumanya abdi ngabadagan kieu tapi hartina berkembang semua alhamdulillah ustaz tadina 45 eta 63 bagus jeung kasalaki malah kepikiran naon sabana berarti asli diurus sakitu we nya matak ilmu disalariun bubaharadang teh awewe ari pamageut mah da teh masalah tuh dapat matak lalaki mah stabil awakna naon datara mikiran awak atuh lalaki awewe teh kop haban we di kiloan geus apa moal poe di dia naon jam 12 naik kana kiloan kana siang naik turun deui geta jam 3 teh nah kana siang terus gitu jadi liar mikiran aja kiloan teh ari ibu nah atau sebu saya nah kenapa sahabat yang penting cintai organ anda akan sehat begitu aja tong mikiran badak jeung leutik cintai organ anda akan sehat begitu aja Ustaz kumaha mun aya panyawat cintai penyakitnya maka dia akan sembuhkan sendiri makanya saya udah baca kemarin ada seorang profesor yang mengatakan ada yang disebut dengan healing system
Jadi ternyata penyakit bisa disembuhkan oleh diri kita dengan bantuan kita connect dengan Allah dan kita mengolah emosi, mengalah emosi biasa. Ya, model ya Pak, model non, model ayah jami gitu kan? Ya, buaya jami gitu. Coba ibu di dia, ayah anu sok nyeri tuur. Kan? Tuh, sok ya. Nah, usah naruh salah karena nyeri tuur. Tapi penyakit umum. Jangan kata penyakit ibu-ibu. Nah, apa karena ibu-ibu karena tuur heula Pak. Sok, kayak kapan nak tina sistemna. Kapan nak? Ya. Nah, kadieu heula tah. Kadieu heula. Hebat Allah. Margi di dia teh memori disimpan ku Allah. Tadi dia memori teh. Jadi Allah nyimpan memori kami di dia tah. Dah di dia tah, dina cungcurungan. Naon cungcurungan naon teh? Bincurang. Tah di dia, ieu teh di dia disimpan teh. Otakna di dia, tapi sipna di dia, Pak. Disimpan di dia Bu, memorina teh. Matak jami lamun diadu engke eta tah ieu tulang ieu eta teh joteng ka dieu. Matak jami anu diamputasi tiasa anjeunna pikun. So kiranya ieu na Bu dipotong Pak, tiasa pikun. Naon margina da di dia memorina. Tah hebat teh. Matak lamun urang dijedruk ieu joteng ka dieu jo icanya. Kenapa? Karena di sini tadi dia mata pangheula na jami capek teh tur heula margi ieu catet sareng memori sabab urang pikiran seueur jadi ka dieu heula nyerina nya mata ibu teh lamun nyeri tur teh oh nya berarti mah teh geus bating mikir ieu teh capek tuh kitu teh engke teh gali lungsur pa eta teh bakal katinggal engke teh nya tuh teh eta teh Pak nu kieu teh enteng Bu memahami yang seperti itu saya baca oh nya kieu model anu gaduh ieu dinya model anu gaduh jantung kan eta teh Pak anu gaduh jantung eta teh kebanyakan karena apa eta teh kumargi anjeunna tara tenang hirupna lamun tenang mah moal dasarnya lagi gaduh jantung mah ngan aya nu bermasalah anu tidak yang bermasalah artinya dia harus tenang kenapa karena jantung kalau tidak tenang itu berefek tuh jadi kayaknya ramung tadi kartos ayeuna mah mata kapungkur mah Pak tara disarena atuh ameng teh nya mata di handapna teh kita kan kita kulanas ngaranna teh. Awas, lamun aya jami kulanas eta teh malah gaduh penyakit abot. Moal gaduh kanker moal. Naon sababna ieu na kulanas. Artina kunaon? Ku Allah tos disedot racunna. Maka berbahagialah orang-orang yang punya kulanas. Ya. Ya. Dan da teh di sarana atuh ameng teh. Pan ayeuna mah kudu kanal-kanal atuh senal teh atuh. Naon sababna sieun katuja ajeun kacujak mah. Kan? Kacugak, sieun kacugak, ari kapungkur mah teh. Aya nyemutan kacugak teh. Kenapa? Karena kaki begitu atau dia kena tanah dan batu itu terjadi refleksi namanya. Teh, entek jara raja teh kaserang tara disarena teh Bu. Sareha teh umurna pararanya. Ayeuna mah pan budak disareha tuh. Tuh, saya kemarin baru belajar tentang bedong. Ya. Tah ieu ke Bu, tahun 2025 bakal di bedong teh bakal diberdayakeun deui. Kenapa? Karena di bedong itu ternyata membuat anak tidak hiper. Si budak ngarah teu hiper eta di bedong. Dan ini gurunya itu belajar training nawel awis ieu teh. Efek teh disukeun teh diajarkeun naon. Kan saya belajar itu tentang bagaimana antar anak tidak autis atau bagaimana anak autis ADHD gangguan emosi sampai hiper. Ternyata kemarin seorang ataupun dokter herbal mengajarkan cara ngabedong budak. Namun budak dibedong sampai yiswa 2 sasi, eta teh si budak moal hiper. Murah kali ini tes teu dibaret daun ayeuna. Mata budak teh kieu we. Wah, budak ayeuna atuh. Sok budak apa bedong. Iya teh kenapa? Baru saya tahu bahwa di bedong teh memperbaiki tulang belakang. Jadi si tulang belakang si bayi itu jadi bagus. Kenapa anak sering hiper dan dia tidak fokus belajar? Karena apa? Tulang belakangnya terganggu. Tuh, jadi kan dialajar deui di bedong teh. Oh, kieu we budak tah kitu. Ayeuna cenah kalunya budak cenah di bedong eungapeun. Eta teh ubah. Eta lamun salaki hiper bedongan itu geus. Ya, bedongan bulan tidak sok moal ka mana. Ya, kan jami ngantunkeun kan di bedong. Ya, jami ngantunkeun kan di bedong. Kenapa ini jadi tidak ada? Nah, ini kan dan ini dipelajari dan di pesantren saya akan diajarkan nanti bagaimana membedong bayi supaya dia tidak seperti orang tua dulu. Kemah jadi sirkulasi oksigen.
aya oksigen Bu ibu kali di bedog itu ini dibuka itu sirkulasi oksigen kena otak saya dan tulang belakang jadi bagus selama 2 bulan gitu gitunya ini bagus sekali sok biar aya paraji di dia geranya sok geura Bu engke pajeng deui aslina dan ini akan dimulai disosialisasikan dari Malaysia jebret ke Indonesia tuh alhamdulillah sok diajar deh sok tak budak tinggal punya pedongan kurang malah hipar juga sok malah hipar tuh ya tanya jadi mencintai sesuatu jadi berkembang insya Allah dan orang ini tadinya nggak dicari-cari Pak sekarang lagi dicari di dokter ini kenapa? Karena dia menangani anak-anak yang bermasalah itu dengan cara-cara tradisional karena dia mencintai teknik-teknik itu begitu man iya tadi senang gitu kan budak kehujanan gitu terapi-terapi teh ya tahun sawu nah Bu tinggal namun aya Bu terang non Pak kabungkur gitu lamun enjing-enjing si cai teh di kumaha diibunkeun di sebatan si cai naon cai bari kuninga cai bari tah itu jangan terapi kalau diabetes nu gaduh gula eta teh ngangge cai bari anu ngangge naon anu ngangge teh nya dibarikeun teh lamun dileueus set tiis ka dia eta teh gula teh lungsun tuh jadi aruih deui kabungkur dah aruih deui kabungkur dan nanti akan ada lagi sistem yang bagaimana engke mah sangu teh kudu dihihidan deui Bu kada dihidan deui sangu teh kenapa karena kalau sangu dihidan eta teh menurunkan kadar gula di nasi tuh jadi lamun sangu dihidan kadar gula di nasi turun itu sampai 40% ya dan budak ayeuna mah teu apalin hihid atuh Pak ada ini apa naon cenah Pak budak ayeuna mah apalna naon seperti armen we budak ayeuna mau apal di tah ke eueuh deui ka dinya kenapa sabab ayeuna mah sangu teh dicarolok nya dicolok geus teu dihihidan ayeuna mah mata kumaha gulana naik tuh akan kembali ke sana panjang simkuring pernah sareng jalmi 83 tahun dugikeun ka ayeuna tuangna teh alim lamun teu ngangge bobokok lamun teu ngangge bobokok tara tua ternyata apa efeknya ada tah ieu Pak ieu nuju diajar simkuring ka ayeuna teh di guru nu ieu teh jadi teknik-teknik untuk mengembalikan tentang pendidikan ke orang tua dulu ya terang rinyuh ayeuna aya keneh teh rinyuh dan aya ngan tos laki ya tos laki rinyuh eta teh Pak lalawara lamun aya rinyuh eta teh dikempelkeun eta teh naon eta teh bakal nurunkeun hipertensi bami di leo tuh gitu teh anu kapungkur eta tos sakitulah tong panjang teuing ieu mah ngobrol we atuh tong serius teh ngaos atuh da wayaki lalawara atuh tos jam 8 moal langkung ti jam 8 nya teh jam 8 beres ngaosnya kalau mentos langkung kieu kandung kieu ustaz atas beres ya. Itu yang pertama ya itu ya kalau ingin berkembang cintai pekerjaan cintai sesuatu insya Allah berkembang ya yang kedua kalau ingin berkembang jujur ajarkan sok ka budak ajarkan tong diajarkan nggak bohong engke si budak lamun diajarkan nggak bohong mau berkembang hirupna ya Dek, adanya bisa aya tukang kredit wartoskeun mah teu aya. Nya di bedaan lah. PT budak tadi diketrok itu kan, ngetrok tukang kredit teh. Assalamualaikum. Ade, mama aya mun namanya sahur mama cenah udah diwartoskeun teh. Tuh, budak mana cucu. Kira sok sakali deui nya. Jadi engke si otak murangkan mah teh tiasa ngabohong. Lamun diajarkeun ngabohong jadi teu berkembang. Ada kayak upami aya anu nagih ka mama wartoskeun nya mama teu aya muhun mah sok pirang udah tarojol tukang kredit teh nya anu rek nagih teh assalamualaikum tuh cek sing apik heula ngupingna ngadangukeun sing apik heula ieu teh simkuring nyontohan ngarah gampil ka hartosna assalamualaikum buka we ibu tukang kredit muhun dupi mama aya namanya teh saur mama upama itu tukang kredit saur mah wartoskeun teu aya teu nya budak kan jujur nya kurang diajarkeun teu jujur tah budak mah anggar diajarkeun teu jujur ge jujur we ngan lila-lila lamun diajarkeun teu jujur si budak otakna moal berkembang
Atuh ari mamah teh aya mun saur mamah bartoskeun teh aya kitu. jadi eta teh terus mau ngapa? Semua pelajar atau semua apa? Semua konsep ketika dibentrokan antara realita dengan kenyataan dan tidak sesuai dengan yang diucapkan, itu tidak akan berkembang. Mau berkembang. So, Bapak Ibu cobiannya ya, punten punya cobian. Cing anu sehat mah nuang asin, asa asin sakitu we. Pak ini alhamdulillah Bapak beli asin teh meni ngeunas siga gepuk. Teh teh Pak ngabohong teh. Kade rada bahaya eta kudu disweb dah nu kieu. Nanti atuh di mana ya asin asa gepuk atuh. Kan ibu aslina mah muhun mama masina kakara ieu sih. Ngadahar asin asa gepuk teh teh Pak. Enggak eta mah kena dicanat, kena di antigen eta mah. Sabab lamun diangkat engke bisi naon? Bisi lalawara ieu, bisi kena virus. Nah, virus apa? Virus dia ketidakjujuran memahami sesuatu. Itu yang paling bahaya. Tuang asin, asa asin, terangkeun we. Mah Pak kumaha raos tuangan teh? Ngeunah mah ngan asin teuing, jujur. Tapi enak katarimana. Betul kan? Asna bisi teu ngeunah, ditarimana. Ke heula ngadidik jeung ngabohong beda, Pak. Matak Nabi ngajarkeun meunang ngabohong dina 3 perkara. Di mana hiji nah Rasul ngajarkeun eta sanes ngajarkeun ngabohong ngan keur ngajarkeun ngarah otak sesuai dengan kemampuan kita, berikan yang terbaik yang seperti yang kita lakukan. Karena apa? Karena kata kuncinya adalah apa? Bisa hiji di rumah tangga nya untuk apa? Supaya harmonis kan kayak gini sih Nabi tidak sesuai dengan realita. Nu kadua di mana perang. Nu katilu di mana aya jami anu rek neangan rek dibunuh cek Nabi bejakeun we eueuh. Padahal aya. Kenapa? Untuk menyelamatkan orang ini. Berarti Rasul ngajarkeun di mana kita harus berbohong. Makanya dalam hadis riwayat Imam Bukhari, Nabi Ibrahim berdusta dalam seumur hidupnya 3 kali. 3 kali Pak seumur hidup Nabi Ibrahim Bu. Malahan aya hadisnya. Nah baru usah diterangkeun. Da 3 kali ngabohongna atuh. Aya urang mah pan sampai 3 kali mata moal aya hadisna. Sampai 3 kali tidak sampai kali 50 tahun sing sabariji ngitung lagi hese atunya matak moal aya hadisna. Nabi Ibrahim akan yiswanya sekian puluh tahun ke atau berapa ratus tahun 185 kan dina 185 tahun anjeunna ngabohong 3 kali matak hadisna aya nya. Nabi Nusa mah teh aya Pak. Ada kemungkinan nabi-nabi yang lain mungkin tidak seperti Nabi Ibrahim. Jeung Nabi Ibrahim ngabohong lagi atuh da enak atuh Pak. Hiji nalika Siti Sarah ditaros kade lamun Firaun nanyakeun ieu saha bebejawe kamu adalah saudaraku jangan atau jangan menjawab istriku. Karena apa? Karena Firaun ada kebiasaan dia sering merebut istri orang lain. Ada kebiasaan Firaun. Gampil kitu ya lamun aya nu sok kitu Firaun sakitu. Ya. Nah, itu kan ibu tahu Pak ceritanya. Nu kadua mungkin ngancurkeun teh berhala disasakeun anu badan. Kemudian ditanya siapa yang ngancurkan tuh kitu eta berage. Nya, nu ngabohong lagi anu enteng we. Tapi keur nyelamatkeun akidah. Kenapa Ustaz? Kalau ingin berkembang jujur, ajarkan kepada anak kejujuran. Sok Bu, praktekkeun sakidik deui. Bu, murang kali nuju ngaleut punten nya. Nuju ngaleut ku pandangan kenca. Cik urang teh apanya itu tidak kenging tong diamekan alihkeun we ka katuhu sakitu tong diamekan tong aduh boleh ya ini setan tos alihkeun gelasna ka dieu gelas sok kewa si budak teh napal dina otak tapi lamun diamekan cantak tuh dipindahkeun sakitu lamun diamekan cantak tuh dipindahkeun kenapa? Karena anak jujur dia dalam otaknya. Begitu dia itu menjadi tidak jujur karena ada pengajaran yang mengajarkan dia sehingga dia tidak berkembang dalam hidup. Laksik begitu we. Yang penting mah sing jujur we. Sabab naon kadituna Pak? Fa inna sidqa yahdi ilal bir wa innal birra yahdi ilal jannah. Lamun jami geus sidik, lamun jami geus jujur eta teh bakal albiru, lamun albiru pasti bakal sukses di surga. Cik Bu, mending kasep mending jujur. Hah? Atau dua anak mah mah pan hese itu keur milih itu. Ibu mending caroge kasep atau mending caroge jujur? Beres Pak.
kan baik goreng ya. Alim aturan kagak tuh teh jujurnya. Canana anu kok yang jujur kena cing sakali deui mending kaset mending jujur. Kan baik goreng ya. Tuh alim berarti teh jujur nu tadi teh tuh. Ya. Padahal udah teh sok we kaset ustad. Naon sababna? Mun milih kaset jujur bisa nuturut teh. Terus ya. Tapi lamun ayeuna milih jujur, ieu ngarubah beungeut teh hese. Nah, kudu sabaraha maksudnya. Inilah gambaran maksud saya, mending jujur sakalian, jujur jeung kaayaan maksudna mah. Masalah kaset jeung eta mah da eta sok. Maksud kudu ditanya, bisa mending geus mending solehah. Ah geus. Jujur sih kuring. Persoalan diterangkeun, milarian istri mah nu solehah. Ari keun wios goreng. Masalahna operasi plastikna sabaraha. Pan ari geus geulis teh heula mah punya ieu nuturkeun soleh. Jujur saya. Kenapa? Saya selalu berdoa, ya Allah, turunkan isi bagi saya cantik. Oke. Ngadoa we, jujur sih kuring. Kumaha engke we pasihanana ku Allah. Ya. Da ieu mah tos kajantenan teu ngadoa deui ya. Ya, tadi pasihanana. Tapi maksud saya, kejujuran itu akan membentuk perkembangan dalam hidup. Engke kadituna teh enak, udah naon margina teh aya beban. Raos mana? Lah? Cing jujur ngajawab. Si susu si heran. Tergantung kebutuhan. Semua ari nu hoyongna ieu mah heran da ini raos ieu dibere si susu ge da. Gide, gue anjeunna mah. Nya, komo susuna teh tilas deh. Contohnya nya mual biasa, dan bukan susu dan airnya. Apa yang dibutuhkan oleh kita? Makanya Rasul mengatakan al-hajatu as-sidqu. Kalau orang sudah butuh, maka dia akan jujur. Dan orang pun kalau sudah butuh bisa berbohong. Kan gitu. Jami kerbutuh bakal jujur, Bu. Jami kerbutuh bisa nggak bohong. Nah, sebabnya karena dia juga butuh. Ajarkan kepada anak kejujuran. Insya Allah anak kita akan berkembang. Tak jujur, tak tinggal kurang kali di sunatannya. Gini kan ibu bisa terpercantan jauh nyarat cek nomor 5.000 10.000 udah ini bunga katinggalina jadi tadi mah cerik jadi seri ayeuna sabab naon eta da bapak lagi da hoyongan ani apal dicesep mah atuh dan ku sabab geus teu aya deui wayahna we nu atos kenapa karena dia diajarkan kejujuran rezekina ku Allah ditanggung kenapa anak sudah berkata jujur dia ya seperti itu 3. Yang ketiga, ajarkan rajin, bukan pintar. Sabab ngadoa di nanon, ngadoa nu diajarkan ku Nabi, Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Aku berlindung kepadamu dari apa? Malas. Lamun budak geus rajin, pintar sakitu nyage otakna pa teu pintar. Sakitu. Lamun jami rajin, pasti berkembang. Walaupun dia otaknya biasa-biasa saja. Ibu bapak gerak getol rajin ngaji da pintar nyalira atuh udah ngisi teh pan aya S1 S2 aya S3 aya profesor ngahajak kuliah mah sabaraha atuh ieu mah tinggal suping ka pengajian udah ngagel ilmu teh di dieu atuh Bu ti profesor ieu ti doktor ieu ti MA ti magister ieu tok sakitu we kenapa karena bagi saya sekolah formil tidak ada jaminan orang untuk dia itu pintar tapi lamun ieu rajin ieu jamin bakal pintar dan dia akan berkembang. Nah, gitu. Nya. Kata saya nama Bu. Pak, rada kagambar saeutiknya ingin berkembang apa? Begitu. Ya, rajin sok tinggal. Quran kita mah tamat keur nu teu rajin mah tuh. Ya sakitu 30 juz maca WA masa poe bisa saya bisa tengah. Da baca Quran mah kuat atuh. Kenapa? Karena tidak ada kerajinan. Kalau rajin insya Allah. Dari tadi di simkuring gigireun rompok aya tukang bubur. Tidak ya budak ya mawa meser bubur mangsana bubur 10.000 beres ditinggal dituang ari sugan teh di kumaha dibawa ka imah teh disanguan deui kan jadi itu mau disanguan budak teh ditaros gitu sini teh jeung sama bubur kirang sang bisi kirang wareg tadi jami kucing ini diperhatoskeun ieu budak teh berarti geus apa gitu kan ya geus apa diajarkeun da saur emak kapungkur namun meuli bubur mah sok teu wareg geus sanguan deui taya ilmu alhamdulillah teh sok ibu praktek jeung isuk
cobian geuna teu sakitu we. Muhun sim kuring pan urang kamari nguping kan. Ibu sekarang ngagoreng bala-bala tong make minyak. Keur minyak mahal mah. Coba pakai apa? Pakai air. Ku sim kuring dicobian. Kamari ngagoreng bala-bala ngake cai. Alhamdulillah Pak teu ngeunah. Ya. Nah, biasa tanya, biasa kalau lebihan teh, itu begitu, ya rajin aja dulu, orang rajin insya Allah. Di Jepang ada seorang profesor, dia ibunya tidak sekolah, bapaknya tidak sekolah, tapi dia jadi profesor. Tapi dia ngomong di bukunya The Miracle of Engine, anak-anak saya tidak ada yang sekolah. Padahal ibu bapak saya tidak sekolah, tapi saya jadi profesor. Tapi saya profesor tidak bisa mencetak anak-anak saya jadi dokter. Eta kontinanya tong salempang ibu bapak tamat sekolah buat budak kurang nggak jadi dokter jadi profesor so tinggal kenapa buktosna loba profesor anu indung bapakna teu sarakola nah budak profesor teu sarakola budak geura kenapa karena tidak ada jaminan karena rajin adalah pangkal pandai makanya berdoa Allahumma ini a'udzu bika minal kasal ajarkan kepada anak kita. Ya, tilunya Bu. Hiji deui, Pak hiji deui. Beres. Ada pelong seetik kayak. Beres ngaji teh. Tong nyiksa Ustaz Ucu atuh. Ustaz Ucu ditas jam sampai jam 10 gegabah. Tong amilamit teh. Kalawara. Sok muka apa? Ya. Rutinkan si anak melakukan kebaikan walaupun sedikit. Ahabbul amal adwa muha wa inqal panghade-hade na jelema ingin berkembang merutinkan walaupun sedikit sakit sok bu rutinkan tahajud ya berkembang jadi ini mata tahajud ya Pak ya anu biasanya nyen kemis kakantun nyen kemis dah biasa Pak biasa leungit kanikmatan teh sapertos gitu dan ternyata orang untuk berkembang adalah rutinitas dia harus apa kebaikan-kebaikan itu harus dirutinkan. Kalau tidak dirutinkan, itu tidak akan berkembang hidup kita. Dan kita akan lihat orang-orang yang dia itu berkembang, rata-rata memiliki konsep yang pas, termasuk anak didik kita. Pun anak ataupun bu, murang kali urang Pak, sok cobian. Praktekin gitu. Karena saya menjadi contoh bagi yang lain. Kan itu nyontohan batur. Sim kuring pun biar ke sekolah. Pun bapak namanya kelas SMP, kelas 1. Tapi anak-anak yang bisa berkembang karena apa? Karena diajarkan. Mungkin di sini juga sama. Dan yang terakhir saya dituntun. Omat cu mesin ucuk geus teu aya bab apa? Omat hudang mah kudu can kadengi adan subuh. Dugikeun kaina nong toreng di dieu. Omat hudang sare mah ulah nepikeun ka kapiheulaan ku adan subuh. Dugikeun ka ayeuna Pak. Ugah bobo dasim kuring Bu. Dugikeun ka ayeuna syukur ka Allah pun Bapak ngajarkeun kitu dugi ka ayeuna Pak gugah subuh teh tar kalangkungan ku adat da eta diajarkeun apa masa kitu we keun bae nu penting mah udan subuh tong kapiheulaan ku adan subuh sakitu nah eta pada teu kabayang alhamdulillah geuningan ayeuna nya pada ayeuna mah urang teh asa adan subuh teh asa ngaganggu ayeuna ih cenah kere-kere geus adan yo gitu. Padahal itu ajaran seperti itu tidak sekolah tinggi Pak tetapi hanya mengajarkan hal-hal yang sepele tetapi ternyata dapat berkembang jadi eta Bu berkembang iya mah iya lah ustadznya ka murang kali ya Syekh Muhammad R.D. Al-Jabar nah eta ibu tanamkeun kuramana nu opat eta insyaallah Syekh R.D. berkembang kan tinggal sadayana bakal tinggal Pak sok ieu bakal turunan urang da urang mah geus kalari ayeuna saya nawe urang nya. Nya, urang mun saya nawe da geus kaya da urang usah menit telat ilmu na pan sim kuring ge sarua kita diajarkeun teh kamari atuh. Lain telat masalah da ilmu mah terus berkembang begitu kan. Semakin rajin belajar terus berkembang. Insyaallah Pak, Bapak bisnis apapun, kerja apapun lakukan 4 hal insyaallah berkembang. Dan inilah yang selalu disampaikan dalam Quran dengan bahasa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nyata sakitu. Nuhun atas. Tah pan mun tos lobana kan beres masalah. Mun diteraskeun deui. Cok insyaallah. Ibu ramananya kusa didoakeun cing kagentosan rezekina. Amin. Dianggo hajat ayeuna, dianggo murang kali ibadah. Insyaallah kagentosan aku ngageut. Amin. Cep erdina insyaallah. Kayak katinggal ku Ustaz. Hiji waktos bisi janten doa, bisi janten diijabah doana. Hidup cing soleh sakitu. Tos lamun cok soleh mah sadayana nuturkeun. Tos sakitulah cekapnya. Harulang kieu nya teh. Heh atuh materi nangis bae. Bae nami handena. Nya kitu ya. Mudah-mudahan anu harajat deui. Nah, amunten nu kasuhun. Atur nuhun Pak RW sadayana aparat nya tos hadir. Ketua jamaah brigade sadayana tim SOD sadayana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.